Aduh. Nu lieur kurang. Lur ari kitu mah. Bedeung deui. Mana ngebeak? Sia ngeloyogna siga kapiting. Ieu mabok lur. Geus Tah. Geus full mabokna. Pokona anjir. Barang bagus ieu mah. Eueuh mangsa. Eh, John ka mana? Si John beunang ku Satpol PP. Heeh. Si John mah hese, Wak. Hah, pokona Geus bejaan, Wak, ku uing. Kurang nu lieur. Ya nyaon teu. Minuman berkelas. Eh, barang bagus pokoknya itu. Kurang sakieu teh nangan nu lieur deui sugan Pokona mah aya. ayeuna mah, Wak. Mang, ke mana, Mang? Ayo, Mang. Hati, Mang. Ayo. Mana mah? Ah, aya aya mah. Sedang di pentas sugan lah. Pokona mah. Heeh, sugan. Ikang. Hah? Kang. Si Kang. Eh. Naon? Apa? Naon? Biasa. Biasa naon? Nu lieur, nu lieur. Nu lieur. Suka apal mah tuh, Lur. Nu bau-bau, Lur. Bau. Heeh. Tai kotok bau. Eits. Ih. Tai kotok naon? Eta mah hangseur. Jelaskeun Black. Jelaskeun Black. Naon nu bau-bau teh, Black? Anu zaman ayeuna. Cuma nu bau, nu pahit. Nu pahit lain aya liang tai arek. Lain eta. Anu di kok itu. Oh, si arek malak, rek menta. Lain. Ieu mah meminta secara halus. Secara halus. Wak. Diayak ku si hayang halus mah. Ih, teu apal keneh bae. Itu naon itu maksudnya naon itu? Ulah sampai angka setan keluar ya. Angka setan. Iya. Ulah sampai keluar. Disebutkan. Masalahnya si John gak ada satu nih. Ini saya berdua aja sama si Mengo. John lagi piknik John. Oke. Black. Ih, ya. Ih, budak ayeuna mah astagfirullahaladzim lain mah neangan usaha nu bener sia kalaki kituan naon oh manfaatna sia teh. Kagok. Loba anu papenta di dituna. Penta naon ieu teh? Di jalan nu masang kieu teh eta. Jadi anu macet jalan. Jelasin panjang lebar. Anu halal sia naon pake mabok-mabokan kieu. Ya ulah sampai ini berbicara. Emang begitu bisa berbicara sia teh? Nya henteu. Aneh ah. Ye kumaha ieu? Oh, sia rek main kekerasan gitu disangka aing. Iya mah, Lur, lain kekerasan, halus, ngobrol cara halus, terbuka, tenang. Kemari ieu. Imajinasi. Imajinasi mata sia, imajinasi naon. Hirup kalau nggak tiga dimensi nggak nikmat. Terasa indah, Lur. Hayang indah mah sia naik ka gunung, geus di gunung sia luncat. Hayang indah mah. Lain kitu. Meulik ieu, nu ieu si eta ngajual ginjal mitohana. Goblok sia mah ngajual ginjal mitoha isukan ke hulu mitoha dijual. Moal ditumbal ku aing mun aya mah. Meh genah. Ieu sing saladar. Aduh aing mah budak ieu teh ieu teh nagara teh ayeuna teh keur butuh jelema palinter atuh dihantem kos kieu mah sia moal maju-maju hirup. Cek saha? John, John. Black, Black. Black. Supaya aya imajinasi Black. Tenang. Black. Sia black. Black si John benang Satpol PP gegara minum cai ih. Dibejakeun, Lur, ke piknik. Sia mah black. Piknik. Jiga kaleng kerupuk black ngaran teh. Da kumaha lamun teu kieu si suku teh kitu kabeh. Gemeter sigenan Black. Astagfirullahaladzim. Kaheula. Karunya. Remeng-remeng aing asa wau. Asa apalnya, Lur? Asa apal. Asa Sia wau ka aing. Hah. Geus teu aneh. Heeh. Amprok. Itu. Sahanya? Hah? Aing? Heeh. Ini Patrick. Anjay. Siapa? Bulan begitu indah. Indah goblok sama anu kitu mah dah make nu kitu mah indah we nu penuh modal ge indah. Oke lah, Leh, bisa hat-trick. Lah. SpongeBob apal? Apal. Batal. Eta bener. Oh, jadi daripada kitu mah si aing mah teu tega nempona ge agung mah arusaha nu bener daripada mabok-mabok kitu barina oge. Usaha ge nama dilobak ku Satpol Satpol PP. Di PHK. Nya ulah di PHK neangan atuh nu pribadi naon sih teh ngerakeun daripada ngajing-jing-jing botol kitu. Mending kene kieu digosok keluar jin tuh. Ih, sia ka nganggap aing jin aing keluar tina botol goblok. Angka setan keluar. Ya ulah sampai berbicara. Black. Butuh masalahnya mah. Asa kasar teuing ari jin mah Black. Naon? Anjir. Astagfirullah. Sia rek naon kikituan sok sia. Aing ieu geus dibuka aing ieu mah buuk dikieukeun sia ku aing dikolomoh sia. Black dikolomoh. Sok sia. Ya daripada sia aing kieu mending digawe di aing. Tuh imah aing. Saya ngomong. Hah? Sok. Geus peuting. Lumayan sia daripada kos kitu ayeuna mabok-mabokan kos kitu sia teu meunang nanaon mending digawe di aing. Sok aing kutukur meneran imah. Win jujur bae lah. Lain meuli teh. Meunang naon eta sia? Malak tadi. Tah kan daripada malak ayeuna mending kena usaha nu bener. Usaha nu rajin ambil sia menang duit. Ayo sekilu jeung aing sia. Hudang sia. Kaula ieu kumaha yeuna? Ya kan sia. Wah mah nu kieu sia. Lain mah usaha nu bener. Sia ka dieu mending digawe jeung aing. Hadi sia. Ayo sia daripada mabok wae sia. Kamonesan hirup budak gora mana rabok mending digawe. Aduh, mana pegawaiana? Tah. Ieu tah pagaweanana tah. Nu kieu. Anjir ngaduk. Sia hayang di kantor mah sia kudu sarakola nu laluhur. Semua. Lamun tita ngaduk ku kolot teh sok kejang-kejang. Kejang-kejang naon sia teh butuh duit. Kitu. Benerannya Black. Mending kene ngaduk sia daripada salayang soloyong kieu katubrang motor modar sia. Lah. Masalahna ieu geus manteng. Lain masalah manteng naon. Wah, urang teh geus keren kieu, wa. Heuh enak daripada sia kasang koloyong ka jalan joger katabrak motor modar mending di dieu ngaduk sia paling geus sia. Kan kakak urugan pasir. Dibere upah teu uing kena. Dibere ku aing 3.000 ewang hayu. 3.000 Black. Lumayan sia teh daripada jelema hese moal bisa sok sia nyieun 3.000 sok jajankeun moal anu narima. Black 3.000, di 3.000 gabungkeun. 6.000. 6.000. Ayo. Sok sia nyangka eta tah, tah pacungan tah, sia cekel tu ember. Sia pacu, sia kadiekeun botolna. Ah, ampun aing mah. Tah. Sia ka dieu, ka dieu tah, ka dieu belah dieu. Hulu si ieu. Ya eta pagawean eta hareupeun mata sia tah. Mana? Iya, pacu goblok kade suku aing dipacul deh. Ya. Iya. Iya aduh heula. Masalahnya 3 dimensi jadi buyar katingali. Buyar. Ngambang Black siga di pantainya Black. Ngambang emangnya tai palid ngambang. Mana nu rek dipacul? Lalaunan setan eta pasir. Ima Black, aduh. Berat gue nyangkul kemana ieu? Eta kadu punduk sia. Aing ampun teu ngeunaan. Itu Black, ya asup ka pasirna ka dieu Black. Kalian tae. Tah. Sok sia digarawe ayeuna nya, sok digawe aing rek ka dieu heula ka jero heula. Aduk aduk Black. Aing sebenarnya mah teu kieu, kos kieu teh. Sarena kejang wae, itu tuh ur teh kieu. Tapi lumayan Black. Lumayan. 3.000, 3.000. Gabungkeun 12.000 Black. Salah. 3.000, 3.000, 18.000. Poho aing Black, matematikana. Aing. Kumaha Black ya? Mumpung jelemana eueuh kabur bayu. Kabur Black. Nangan naon? 3.000. Geus balik bae ayu kabur. Aja aing. Ayolah. Sia mah kalau aing mau aja lumayan ke bapak aing. Oh, lumayan ya Black. Lumayan dijual. Tambah-tambah. Ayo. Mumpung keur eueuh. Alhamdulillah sih ada ek budak teh daripada mararabok teu baraleg mah mending gawe di aing. Ya, aing mawa cai jangan sia ya. Digawe ka mana tadi di dari arah raya? Tadi digawe di dia, tadi teh kam aing mawa cai ieu ngahaja bisi hayang nginum. Heh, sia ka cai ya. Hei, cai sia pagawean can bere cai ya. Hei. Dadah. Assalamualaikum sampurasun. Nepangkeun abdi Cepiah, ieu Upin, ieu jurig jari. Salah. Naon teh? Black. Wah, iya black. Mengo. Iya, mengo ya. Pokoknya mah saksikan keseruannya dan juga buat semuanya para pemirsa semua dukung terus channel dari John Komed ya. Silakan di subscribe, like, komen, dan share ya. Bener. Hah? Bener. Ke eta semua hayang duit merenan. Ah, iya. Nyawa kudu di subscribe kabeh subrek. Eh bisa ngaluhuran. Hah? Ngaluhuran. Nah. Gitu. Ye, segini bisa luhur gitu. Dijamin. Tiang listriknya lebih. 10 lanjut ngangsar. Aneh. Pokoknya jangan lupa di subscribe, like, share, komen John Komen.